Matas teh. Ya, urang mah apa nyaho. Nya padu cebae. Niatan heula urang teh nya. Teu nyaho niat ge aing teh. Ya niatan bismillah bae dah. Ah, ayo teh dirabak kumpul. Hah? Dirabak ya. Jadi aja. Hah? Oh, pingsan. Pingsan. Oh, Aduh, rek ngabunuh ya. kabur. Oh, ieu mah nyanyaan ieu mah. Cih, lah ya. Penyiksaan ieu mah. Ngasan teu. Ampun, ampun. Ampun lah. Turun dulu. Oh, kesang tiba. Ya, kotor-kotor keluar sih. Anu keur ditanggul keluar sih. Oh. Allahu Akbar. Wah, ya. Wah, ya. Penyiksaan ieu mah. Cici. Kamu Ngamuk ya tadi masa ya. Aduh. Ya Allah. Sisi, sisi. Cing utawa. Ya. Itu agan mandiri di kecamatan. Ya. Ku agan mandiri di kecamatan. Ya, ya baca. Ya kena teh ku agan mah kabacaan. Ya, ya. Cici. Cici. Anjing. Anjing. Cici. Bahasa bahasa caranya. Aduh. Cici. Cici. Agan teh. Cici, cici. Wah, dirabak mulutnya ah. Aduh. Ya Allah. Kuat anjing nah. Hah? Kuat. Naon lah. Aduh. Datang ka imah mun teu ngamuk teh adat ya awas hati ya. Aduh. Teu ngaca teh ka imah naonan teh. Ya. Aduh. Hah? Terus syukur aing mah. Amin amin. Ya. Amin. Cici, ada. Cici ya dia cici. Wah. Cici. Hah? Aduh. Aduh. Cici. Keluar kok yang dukun sebenarnya apa saya? Saksi loba teteh ka dukun ya cici. Tah antara nanya ka dukun. Nanya Nyaan ka jalur hirup lain. Nyaan. Pocot ya si kagencet karunya. Iya, Aduh. Aduh, aduh. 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 Karaon anjing sakieu. Aduh. Aduh. Oh. Si aneh rosak deui ci. Bubur jeung mah erot cuman. Ci. Abi aduh. Aduh aduh. Gade. Jangan ngerasa gade ngerasa. Ah, ngerasa gade. Karunya. Ci.